Bismillahirrahmanirrahim. Abdi ngadamel syairan, syair tentang kasantrian, iya sing jantan emutan, santri masuk godaan, jauhan para ulama, sing turut ka ibu rama, surga aya di mantena, pambalikan anu mulia, kacarita hiji mangsa, abdi dicanda kurama, kahiji tempat mulia, sagara ilmu agama, didinya abdi nalangsa, lebih ti ibu jeung rama, tapi kupieu carana, jantan hirup kecilata, kawitna abdi tebetah, rasa sengga sareng woga, biasa hirup imah, bening di dia mah susah, sabab segala sorangan, nadidika mandirian, sangkan bisanya harapan, terbakal di masa depan, saban waktos abdi niat, ilmu anu keur diajar, tikawit alif-alifan, dugikeun maos Al-Qur'an, abdi tos kalani santri, ceuk batur mah bisa ngaji, padahal lumaos diri, sagalana ge nu Gusti, cocok dinu jadi santri, karaosna ruki-ruki, tapong kulit nu alami, eta tos kodrat ilahi, tapi lain ku jorokna, tapi geus jadi takdirna, pomo lila masantrena, tapi agung cocobina, wakos tendak santri putri, rasa resep mana abdi, gelisna kawanti-wanti, rasa hayang memiliki, tapi abdi rumah diri, hirup dan boga pangerti, tongwa karesep ka istri, salagi can bisa ngaji, dina keur hirup di kobong, mana abdi tara kosong, ka ibu rama kebohong, rasa sono anu condong, muli abdi ka ibu rama, mudi sunkeun doana, pamugi hasil maksudna, abdi anu seueur dosa, mugi ieu janten peteli, bersatuna anu ngupi, khususna diri sing kuring,
kami para alumni terputus silaturahmi, najan terbina diri nyantel manah kiai. Amin ya rabbal alamin ya mujibat sailin. Amin ya rabbal alamin ya mujibat sailin.